calikna angkatna ngariungna dina ieu tempat sing janten sabab kana kenging rahmat jeung magfirat ti Allah Subhanahu wa taala oge engke dikumpulkeun ku Allah dina tempat anu mulia tegasna dina surga na Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal. Salawat kawi salam mugia dilimpahkan ka junjungan agung yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge teh ilah ka kulawargina ka sahabatna ka tabi'in anu turut tumut kamanten kamantenna mugia urang sadaya kenging sahabat anjeunna jaga di paek jamaah amin ya Allah ya rabbal alamin. Matur kenuhun ka Bapak Ustaz Yuli anu parantos masian kasempatan kanggo simkuring ka Bapak Ustaz Deden ka Bapak Ustaz Yasin oge ngatur kenuhun anu tos paparinan kasempatan kanggo sumaryos di tempat anu kusimkuring dihormat oge ngatur kenuhun ka sadayana atas katawaduan sadayana mencantenkeun mimpin dina yata sareng guru tina sapalihna sifat tawadho lamun ayeuna urang ngaji ka ustad ka ulama ka ajengan anu teu maskur kan pada umumna urang lamun ngaos teh sok hayang ka ustad anu naon terkenal tah tina sapalihna sifat katawadhoan teh ngaji ka jalmi ka anu eta jamin terdikenal ku masyarakat. Bahkan Imam Ghazali anjeuna ningkat darajat kawalianana anjeuna mulai nyata ngaos ka tukang sol sapatu ningkat darajat kawalianana. Mudah-mudahan orang sadayana janten waliullah. Amin ya Allah. Hate alat makrifat ka Gusti Allah. Ngan eta jama moal makrifat ka Gusti Allah lamun jama dihapalkan hate. Naon margina jalmi nu dihapalkan hate moal apal kana dirina. Jalmi nu dihapal kana dirina moal apal kana ka Allah. Atuh peryogi urang uninga kana hate. Hate gagaduhan bala tentara diantarana bala tentara hate teh nyaeta abek jeung sahwat. Ngan biasana eta abek jeung sahwat teh biasana sok nuturkeun kana kahayang setan. Ngan aya deui bala tentara hate teh nyaeta ilmu sareng akal. Atuh kulantaran lamun ayeuna urang hayang lamun urang hayong salamet mangka urang kudu nalika aya kahayang nalika aya kaamek tanyakeun heula kana ilmu jeung kana akal margi akal ngajadikeun balad tentara Allah biasana akal jeung ilmu sok mihakal atuh peryogi urang kana milayan ilmu keur kamaslahatan keur kasalametan ayeuna di dunya. Naon margina rupa hate atanapi akal mangrupakeun pamimpin. Sahwat godok mangrupakeun rakyat. Lamun ayeuna akal dikuasaina kunaon ku sahwat jeung ku amek mangka bakal cilaka. Lil ibarat ayeuna pamimpin dikuasai ku rakyat bakal kumaha hancur nya kan ayeuna pamimpin teh nya lamun dina pangajian mah yeuh kahayang teh pangajian teh kieu tah lamun ayeuna anu mimpin geus nuturkeun kahayang nu ngaji bakal naon hancur nya tapi anu akal lamun akal menguasai godok jeung sawat insyaallah bakal selamat. Jadi akal kudu bisa menguasai kana godok jeung akal. Jadi lamun pamimpin mah kudu bisa menguasai kana janten naonana?
rahayat. Nah, ngan memang rakyat sakloba kahayan. Ngan lamun ayeuna akal nuturkeun kahayang rakyat engke bisa naon? Ancur kacau. Para wargi sadaya anu kusim kuring dihormat. Dina ieu pasal rek martelakeun nya eta barang anu najis tapi bisa jadi suci. Ya. Ngan aya anu suci na teh jadi halal, aya anu tetep haram tapi bisa dipake. Ya. Barang anu najis anu bisa jadi suci eta aya tilu perkara. Nomor kahiji arak. Eta arak hukumna najis. Mangka arak haram diinumna. Kan lamun diima urang aya arak eta wajib mahekeunana. Ari ngaran wajib, lamun eta arak diantep mangka hukum ancamanana neraka. Tapi lamun kurang dibaikeun maka buruhanana surga. Ngan lamun ayeuna kaleresan di imah teh aya arak tapi eta arak teh diantep diteuneun ari diasaan teh jadi haseum. Nya eta jadi cuka. Mangka eta arak jadi suci. Berarti kulantaran jadi suci berarti halal didahar. Ngan syarat eta arak anu jadi cuka nate ku karep sorangan. Maksudna diteuneun kalamian-kalamian jadi naon? Hasil. Kumaha lamun diakalan? Diakalan nate diasupan bawang atawa diasupan keusik teulila jadi cuka, tah eta mah najis tetep haram. Naon margina? Panikir arak kan najis arak teh diasupan keusik atanapi bawang mangka eta bawang jeung keusik nah teh jadi najis nya engke begitu jadi cuka teh sementara aya keusik jeung naon jeung arak teh jeung bawang anu dina jero naon arak mangka dinalika jadi cuka teh jadi najis ku bawang jeung batu nu eta keusik nu aya dina jero botol eta nah eta nomor kae jadi anu nomor kahiji anu bisa jadi suci teh nya eta arak nalika jadi cuka. Ima arak nama anu dijieun tina korma, ima arak nama anu dijieun tina anggur, ima arak nama anu dijieun tina mun ayeuna mah aya ketan hitamnya. Pahang, ya palahang-lahang tina eta. Anu lamun jadi haseum mangka jadi cuka eta jadi halal. Nomor kadua barang najis anu bisa jadi suci teh nya eta kulit bangke. Nya. Aya doma pae, paduh lebar ala kulitna sisit nya kulitna diala. Pake naon? Pake sajadah. Pake amparan. Ngan eta jadi suci teh sarat ida dubigo di mana-mana disamak. Maksudna disamak teh dikumbah dibersihan make nu kesed-kesed digosokan tuluy dipoe nya geus digosokan ku nu kesed-kesed nya geus dipoe dikumbah tuluy dipoe garing mangka eta kulit teh bisa jadi suci. Ima rek sato anu sok didahar dagingna ima sato anu tara didahar dagingna. Seperti urang keur ulin aya maung ngabebengkang, wah geus pae ieu maung teh. Ah ala we di dinya mah disisit naonana kulitna kan kitu bisingkong ta ka Garut aya eta aya maung geus ngabebengkang pae. Ah geus ala we kulitna di dinya mah. Ala we kulitna disisit di dinya tuluy dikumah. Ngan supaya teh najis kedah disamak heula bahasana disamak dikeureut disisit dikumah dipiceunan daging-dagingna anu mantak naon ngadiukeun tadi aya bahasa bangke termasuk bangke teh nya eta ari ngaran bangke teh sato anu dipencit sato anu paeh ku sorangana atanapi dipencit tapi henteu memenuhi naon syarat
model mana anu dipencit teu memenuhi syarat, model dipencitna ku kafir majusi, maka aya domba tapi dipencitna ku orang kafir majusi, maka eta dihukuman bangke. Akan api satu domba sapi muning dipencitna ku orang kafir, tapi kemaca bismillah. Ya, orang kafir mencitna teh bismillahirrahmanirrahim gamalan kitu. Mangka eta satu sanaya dipencit jadi bangke, dagingna haram didaharna. Ngan lamun anu mencitna orang kafir tapi memeh mencitna bismillahirrahmanirrahim, maca bismillah, maka eta hukumna halal sanaya nu mencitna jama kafir asal maca naon? Maca bismillah. Kumaha lamun dipencitna ku orang Islam? Ya. Tapi teu maca bismillah, upami menurut Imam Hanafi, menurut Imam Maliki, upami menurut Imam Maliki mah lamun erek ngahaja rek teh ngahaja mangka haram. Tapi lamun menurut Imam Hanafi, lamun poho maca bismillah eta halal, tapi lamun ngahaja haram. Tapi menurut Imam Syafi'i, sanajan teu maca bismillah, lamun anu mencitna orang Islam maka halal dagingna. Sanajan teu maca bismillah. Ngan lamun ku orang kafir mah lamun teu maca bismillah naon? Haram, maka dihukuman naon? Bangke. Kitu nya eta anu kapenak dina tafsir Jalalain kitu nya. Tah eta jadi anu termasuk bangke teh anu dipencitna nya eta dipencit henteu memake aturan hukum sa. Kumaha upami urang ayeuna mencit sato anu sok didahar dagingna tapi rek dialah kulitna unggul, mangka eta hukumna haram. Lamun moal di mang pangatkeun. Rek dialah kulitna rek unggul ngadon dipencit dagingna di kumaha? Piceun kan. Kumaha lamun ayeuna sato anu tara didahar dagingna? Upami sato anu tara didahar dagingna mah mutlak haram dipencitna. Mau aya mau ngajak jalan kulitna mutlak haram eta teh hukum mencitna. Naon sato-sato anu tara didahar dagingna haram dipayahanana kecuali anu dimenangkeun ku hukum sara. Seperti mana anu menang dimenangkeun hukum sara anu sunat maehanana hiji beurit. Jadi nalika urang ayeuna ningali beurit, dipaya eta aya tuh aya beurit mangka eta sunat, tapi ulah aya amek. Sebab biasana lamun moro beurit, lamun di imah nya bari aya amek sok benang kaca gitu. Jadi moro beurit benang naon? Kaca. Benang kaca biasana imah pengalaman. Jadi moro beurit benang kaca, aya beurit naon teu benang. Ya. Jadi lamun ayeuna urang rek mayan sato anu disunatkeun ulah aya amek nya. Dugi ka Sayidina Ali nuju perang. Begitu ayeuna rek meuning Islam meuning pae nya, begitu pedang disikeun ari kitu orang kafir teh kumaha? Cek jiduhan kana naonana? Kana raraina. Pan aya amek lepaskeun itu. Jik init. Naon ka ka dilepaskeun? Pan aya naon? Aya amek. Jadi dina urang peperangan teu meunang aya naon? Aya amek. Tong boro-boro kitu nalika urang nyarekan budak, nalika urang nyarekan saha wae nya anu niatna ngadidik ulah aya amek dina naon? Dina lamun aya amek engke moal bener ka dituna. Jadi nya. Engkong mah eta mah tarikeur wae ngukur amekna mah teu aya gitu nya. Buatean eueuh. Buatean. Tah. Ya, nah, jadi pas mana deui anu sunat dipayan cak-cak. Cak-cak nya sunat dipayan, tapi cak-cak mah lamun digembung sakali benang pae geus. Lamun digembung sakali lompat deui antep tong diberi. Eta meunang. Tapi niat kali ka aya hayang meunang ganjaran sunat ieu tina mayan cak-cak. Diboro we gembung benang pae geus. Tapi aya niat di dinya tetep hayang meunang buruan. Naon sababna geuning cak-cak sunat dipaehan? Urang priyogi uninga. Upami cak-cak pangna sunat dipaehan,
kapungkur dina nalika Nabi Ibrahim diduruk nya ku Raja Namrud, didinya upami ku bangkong mapan serot serot di naon di paruman nya ai ku cacak di kumah puh ditiupan gitu nya mantak haram mayan bang bangkong gitu nya haram hukumna gitu engkong mah balala dikerik aja ditongong naik mun ai pasang nomor gitu dikerik betul haram tadulin gitu nya. Nah, upami berit, ya. Naon pangna berit di sunat di paehan, ya. Sabab berit asalna kajadian kapungkur di danalika Nabi Nuh kena ku banjir didinya. Upami teh mah nyangcang naon ku berit di kumaha? Di gegelan kan gitu. Maka cenah lamun di imah aya berit sok ngakibatkeun kahuruan kan loba ayeuna konsleting distrik teh gara-gara naon? Berit digegelan ku berit mah tak sunat hukumna ngan ayeuna mah aek mayang berit teh sieun batal kaina mah kan kitu. Beda jeung berit naon? Baheula kan kitu. Naon deui anu sunat di payam lancah? Naon pangna lancah sunat di payam? Sabab lancah biasana nganu racun eta dia. Naon deui anu sunat di payahan berit lancah orai? Orai sunat di payahan. Ngan saul guru lamun rek mayan orai kedah maca takbir heula tilu kali. Bisi eta orai teh jin sabab biasana ari jin sok mangrupakeun kana naon? Orai. Jadi orai mah ulah janji habab. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gebug gitu nya. Ngan kumaha lamun ayeuna urang kabeneran habeg geubug? Ya saur apa kapungkur aya nya jamaah anu maehan orai. Aye geus penting aya nu nagih. Nya aya nu neang cia geus paehan anak aing cenakan kitu. Nya ceuk naon teh? Ceuk bapana deuring naon teh maehan orai? Ayeuna awas lamun maneh ayeuna menta ganti lamun teu digantian ku kami erek dicokot anak maneh. Kan ku matinya bingung ngan aya saurapa kumah jarah wae ka amarene sabab amarene eta panalukan jin sajawa barat. Jadi lamun urang rek init kana salungkar salingkeur we iladot di amarene Al-Fatihah gitu. Jadi amarene teh panalukan jin sajawa barat. Jadi sajawa barat mah talukeun usaha ku amarene kitu saur guru eta caresna. Oke termasuk bangke nya eta kulit anu diala di sisi hirup keneh. Nya aya bala bejana can di Garut kemana kong? Doma di. Doma di sisi doma na hirup keneh tapi kulitna geus eueuh. Nya tina doma dah aja we diala anu naungkul. Kulit naungkul, maka eta kulit teh dihukuman najis. Nya. Atuh lamun rek dipake kudu dikumaha lah? Disamakeun lah idadubigo kudu disamakeun lamun ayeuna langsung dipoe teh dikumaheula maka eta hukumna najis idadubigo waman jeung barang soro hayawanan anu nomor katilu anu barang najis bisa jadi suci teh anu kaluar jadi hayawan contoh kieu. Di jalan aya bangke anjing, di jalan aya bangke bagong, ari kitu begitu keur lumpat aya bilatung aya naon? Aya bilatung ngaceleng tek ka dieu. Bahkan ngacelengna teh kana pesak ari ka salat aya bilatung tapi hirup keneh, maka eta dihukuman suci nalika ka bawa salat sah naonana? Salatna padahal eta bilatung teh tina naon tadi? Tina bangke na najis. Tapi sarat bilatungna naon? Hirup keneh. Aye geus bae mah jadi naon? Jadi najis kitu nya. Tah eta di antarana tilu perkara barang najis bisa jadi suci. Ngan anu hiji mah tadi halal di dahana, anu kadua katilu mah haram di naonana? Di dahana. Ngan ayahnya anu barang suci nya tapi tetap teu bisa dipakai seperti bangke jalma suci tapi haram di ala kulit nama
Atawa anu teu meunang disama tetep najis teu bisa jadi suci. Model mangka anjing bisi go nanyakeun ge siap-siap go nanyakeun. Nanyakeun go nanti siap-siap. Awas kai lo bapak pertanyaan. Kumaha bangke anjing jeung bangke bagong? Bangke anjing jeung bangke bagong mah eta tetep najis da teu bisa disamak. Sakitu bae. Hapunten anu kasuhun, anu laras nati Allah subhanahu wa ta'ala, anu lepatna kalepatan simukurik, mobil ayat carusan anu kurang berkenan, nyunken hapunten anu seageng-agengna, eta sekedik surah tina sarah kitab sapina, ya. Mudah-mudahan ayah mangpatna sing tabi-tabi pembedaran ilmu urang, sing ngajantunkin sabab, salamat ku apalna yang barang najis menjadi suci, engke jaga di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ampun dan anu kasun, adu kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mudah-mudahan pimpinan majelis zikir al-hikmah untuk tengsek nah saya nama dilajengkan anak muda parah ya anak parah anu manfaat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.